أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك gaya la yuqdalu syariku Arabiyin wa qadin kisasan wadan wa syarikun nafsi Syariku Arabiyin utawi kang nyekutuni ing kafir Arabi wa qadin lan kang nugal ing kisas karena kisas atawa karena had Wasyarikun nafsi lan kang nyekutuni ing mataini awak-awakan wadabi'u sa'il dan kang nolaki ngongkang nyerang bil azhari ing dalam kaul azhar walau jarahu juraini amdan wa qata'an dan lamun adunia wong ing gair ing daduroro tegese maha-mahalan kaluluputan wa madalan matia gair bihima kalawan karone jurahen au jarohat dawana tuan ya wong harabian ing kafir kang bangsa Arabi murtadan adawa ing ngongkang murtadu ma aslama kari-kari manjing Islam ya madgur min Arabi au murtad wajaroha wazanian lanatuan ya wongu ing Arabi murtad zanian dalam balenan kang kapingdo pamadama kamati ya Arabi lam yuqadal maka ora den bateni ya wong maka ora den bateni ya wong. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang masih kene nyaritakeun masalah tentang kisos. Panjang carita anak cuman teu dilakukeun ku urang di negeri urang mah lantaran di negeri urang mah lain make hukum Al-Qur'anul make hukum demokrasi geus atuh urang kusabab teu make hukum Al-Qur'an maka ketika aya anu pagadrug jeung Al-Qur'an urang kadang-kadang bingung. Ai rakyat mah atuh sakadar nuturkeun tinggal nung muterkeun hukum-hukum di negeri urang nu henteu make aturan Al-Qur'an padahal muslim padahal mukmin tinggal engke tadahan bae di akhirat balesan-balesan bagi anu ngagulingkeun hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman memang meureun geus ti dituna baheula negara urang teh diserang, dijajah. Hasil penjajahanana ialah negara urang teh didemokrasikeun hasilna seperti kieu. Deres lamun demokrasina bener-bener akur mah jeung aturanana. Jeung ADART na tapi kadang-kadang ieu mah atuh demokrasi mah demokrasi hukum mah hukum nu gagah kadang-kadang henteu kakeunaan ku hukum nu susah mah
teu salah ge kadang-kadang berat hukumanana. Moal anggeus-anggeus di dunia mah ke hukum nu terakhir mah dihareupeun Allah di Rabbul Jalil jaga di mahsyar. Tinggal tungguan we jeung moal kebal ge bakal malalodar ieu bakal pararaeh anu korupsi sugan manjangkeun umur janteu nu maksiat bae sugannya na tambah umur janteu tinggal tungguan bae. Urang anu selalu maca Quran ngadengikeun urayan-urayan Al-Quran urang saeutik perbaiki tingkah laku urang, perbaiki pagawean urang momodal jang bawaeun balik ka alam bako jang sampereun jaga di alam anu langgeng. Rugi jasa mun urang balik ka ditu sepi tina bebekelan. Suwung tina bebekelan nu aya ngan sakadar temleuhan siksa doang. Nauzubillah min kurang nemantak ngaji ge ka mamana ge maksudna mah deuk hayang nyaho aturan-aturan Allah. Sanggeusna nyaho aturan Allah urang hayang make. Sebab urang percaya bahwa urang bakal balik, bakal maut, bakal kapanggih jeung nu ku urang diyakinkeun. Ialah pertanyaan-pertanyaan kubur, aya hudang ti kubur, digiring ka mahsyar, aya timbangan amal, aya jembatan Shiratal Mustaqim, aya haud, aya surga, aya neraka. Urang ku percaya eta berani urang diuk di majelis hayang menang ganjaran. Teu kuat lamun teu nyarap heula nyarap heula. Oh masalah sarap. Teu kuat tunduh cenah lantaran ieu mah mata kudu make kopi bae peureuhan kopi matana. Hayang nyaho coba ku urang. Hayu sia mata. Ya urang mah ieu beda asal ngaji bereup bae tunduh. Tapi lamun neuleuh bola mah di TV. Buringas. Eta ge perlu ditapakuran kunaon sia awak ai dibawa ibadah mah leuleus jasa kunaon ai dibawa maksiat ku buringas teuing. Eta lah didinya geus mulai teu aya naonan isi di awak urang. Maca majalah mah ku getap-getap teuing tapi maca Quran mah heuai deui aya naonan di awak urang. Coba ku urang diintrospeksi fikir memeh urang maut, memeh urang balik menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngaji ka deukeut, ngaji ka jauh, hatta ngaji ka luar negeri nu dimaksud mah hayang menang ridho Allah ngabebener awak. Mun ngaji jauh tapi horeng awak ieu can pati bener. Korupsi hayoh bae, maling hayoh bae, kredit hayoh bae, sogok-sogok hayoh bae. Cogok teh macem-macem, aya sogok-sogok ku duit, aya ku sekupi, sogok teh aya ku umroh, sogok teh aya ku haji, sogokan macem-macem sogokan teh endek digawe maka pabrik meureun 2 juta atau 3 juta sabaraha eta 3 juta lamun hayang jadi pagawe negeri mah di Pemda sabaraha 10 ge pangleutik na tamah lamun es lilin tamah
lamun es kopi mah teu lain deui itu mah 30 juta tuh ka kiai mah teu bisa disogok make duit mah disogokna make sekopi make umroh make haji atuh alahadin sawa teh geus sarua bae tah urang ngaji ka mamana ge jang memperbaiki eta urang dek menghadap ka Allah sing hararade lah moal kebel daripada urang boga motor di akhirat bakal disiksa maning diamankeun awak urang daripada urang munggah haji umroh bakal disiksa di akhirat amankeun urang dibere pembangunan daripada jaga bakal jadi beung berat mendingan tihang awi tihang kayu nu jaga di akhirat hampa nu mantak urang ngaji lamun syariat doang teu make tasawuf kos kitu tah lamun urang tasawuf bae teu make syariat atuh acak-acakan banding-banding ku urang abeh regep kadeulina nya syariat nya tasawuf abeh saregep menurut Allah asal saregep menurut Allah ngeunaheun dituturkeunana ieu urang nyaritakeun caritaan ulama meunang ngaistinbat bahasa usul fikih manga istinbat ngalep dalil tina Al-Qur'an ngabongkar dalil tina hadis jadilah urayanana dina kisos model kieu nu sakieu panjangna ya banggeus moal we di negara urang mameureun nya dilaksanakeun teh lantaran atuh kieu kaayaanana geus urang sakadar nyaho bae ieu aya hukum-hukum anu pohara beuh lamun ku urang dilaksanakeun di negara make hukum Islam nu geus ditata ku mazahibul arba'ah menang nyokot tina aturan Al-Qur'an nu pernah diterapkeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu pernah diterapkeun ku para sahabat-sahabat di antarana Abu Bakar Umar Utsman Ali diteruskeun ku para tabi'in nu nyekelan kuat kana aturan Allah tah ye hukum-hukum di antaran bertentangan jeung anu nyieun demokrasi ane orang Yahudi di bawah Amerika nyana membungeun ngadengi aya hiji negara make Al-Qur'an serang kunyana terus diacak-acak jaya Islam baheula di saat Islam teu melihat dunia teu mewah teu ningali kemewahan dunia hiji be agama ketika geus ngagelok pemikiran-pemikiranana hayang kana kasenangan jeung kemewahan dunia perang tetep moal menang bae kajian kumaha Indonesia lamun kuari urang perang satungtung nu dideuleuna ku urang kemewahan moal menang kajian kumaha ngalawan musuh Allah mah kudu satu suara li'ilai kalimatillah ulah aya nu dideuleu-deuleu jang ngalempengkeun eta di negeri Indonesia hese angel capek sebab geus terkontaminasi boro-boro masyarakat jeung pamarentah nu bergelut ngojai di dunia cacak-cacak kiai nage kuari keur kakecepekan geus teu satu suara kiai nage dina nanjeurkeun agama Allah teh masing-masing kelompok-kelompok kepentingan-kepentingan tinggal nungguan hancurna bae geus tapi urang embung jasa aya dina hancur eueuh di jalan iwal tingan sakadar muntayang ka Allah melalui doa urang mah minimal jang diri urang ulah kabawa palid ulah kabawa caah
jang ukuran ngagempur munkarat jeung maksiat asana eungap di Indonesia di borgol kabeh. Contoh boro-boro nu leutik, boro-boro nu gede leutik, model kiai-kiai anu geus diselesaikeun ku pemerintah. Organisasi boro-boro gede FPI bae geus teu bisa ojah. Abu Bakar Ba'asyir di luar negeri mau pohara jasa suarana sebab menyuarakeun la ilaha illallah, tapi tetap Amerika mengintai terus temenang bae ngibarkeun bendera la ilaha illallah satungtung teu gerak malos. Kiai-kiai di podium di ceramah can gerak mah masalah, tapi ketika gerak tikem lolondokan nek nanjarikeun agama Allah Gus Dur make bendera demokrasi, tapi di jero make aturan-aturan syariat kadenge ku urang. Ucapan-ucapan Gus Dur make kaidah-kaidah fikhiyah, make usul fikih dek diterapkeun ku anjeunna, kacium ku Amerika can satahun-tahun acan. Kumaha bae carana? Sakilang nu sakitu hebatna ge make lolondokan lain ka ditu jeung lain di urang tetep bae ka ambe bae enggeus. Mantak ieu teh zaman anu geus zaman rit, hada zamanu sukut waluzumul buyut waridho bil qut cek Imam Ghazali. Ku ari mah kudu cicing bae jang sorangan bae, hada zamanu sukut waluzumul buyut cicing bae di imah ulah ka mamana. Teu kapake. Titeh cicing endahan ngoleang bae. Ngoleang nyong siang ngakoleang. Oh, sakumaha koleang di luhur. Acak-acakan waridho bil qut titah ridho ku kadaharan saaya-aya nu penting bisa ibadah teu bisa urang. Aya impes daging kiai ge milu. Ngarikrut murid-muridna titah diharam-haram ya haram-haram terus bae. Kuari ngajongklok tah sia. Karasa ku beungeut sia tah. Tu ngalaksanakeun nu haram atuh moal henteu pasti sing hade ka hareupna nu geus mah geus bae tinggal ditobatan ku urang pasti ka hareupna bakal tumbuh nu leuwih dahsyat deui leuwih dahsyat deui. Nah ieu urang ngaji teh panjang ngabebener jang ngabebener awak urang sing hade ka hareupna nu geus mah tinggal istighfaran tinggal tobatan. Nu ngarikrut matuh tata dina mempercayakeun kanyana tanggung jawabnyana atuh bayaran hutangna eta teh mun ratus-ratus juta. Nah ya kumaha bongan saha tinggal urang introspeksi diri deui ka hareupna sing hade maning tuturkeun bae riyad, tuturkeun takrib, tuturkeun fathul muin, ulah kabawa-bawa ku nafsu. Etalah kos kitu nu tata dina nyuarakeun pohara jasa ku ari mah tinggal leuleusna bae. Aya nu geus ngajual imah ku ari teh nyanana ngontrak. Aya nu geus ngajual toko ku ari nyanana geus ambalaya. Nu sawah nu endek jujualan loba jasa ku ari jang nutupan eta. Ngade ka hareup tekadkeun jeung yakinkeun di jero hate urang hayang memperbaiki kalakuan urang jang ngaringankeun pertanyaan jaga di Rabbul Jalil di hareupeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kadza syariku harobin gitu kene kudu dipaehan anu ngabaturan nu ngarejengan ngabantuan ka piraha robi. Aya ka piraha robi gelut jeung muslim
kafir harobi maehan jelema muslim kuari nu dipaehanana teh ngaran Zaid Muslim kafir harobina ngaranna John Travolta. Waduh, John Travolta. Ta ieu si John ta ngabunuh Zaid nu beragama Islam seseleh teteh. Nah, jol bae aya Ki Holid agama Islam Ki Holid lantaran tadina aya persekutuan perpolitikan atau perekonomian jeung si Jonta, maka Holid ngabantuan si Jonta dalam rangka membunuh Ki Zaid. Nah, ieu lantaran Ki Holid mah beragamana Islam ngabunuh, ngabantuan ngabunuh kafir harobi, bunuh deui Ki Holidna. Sembarangan bae babantu teh teu puguh karu. Kotin kisoson kotin hadan kaza syariku kotin Zaid adalah kitu ngabunuh atuh Ki Zaid teh lantaran ngabunuh kudu dibunuh deui panu ngabunuhna teu meunang sambarangan kudu dipersiapkeun algojo ti nagara cara di negeri Arab kudu disiapkeun algojo lamun urang kabeneran ka Mekah haji atawa umroh aya jelema nu endek dikisos lamun teh amah maling potong sakieu urang bakal nyaksian ke di Mekah tah di Jidah teteh lamun urang aya waktu balik haji eta engke urang diajak muter rekreasi ngaranna hiji ka Masjid Apung Masjid terapung di luhur laut sugan teh mah apung-apungan orang teh nyeun masjid di laut bae gitu leh macem-macem bae teu ente unik teu naon sapira atuh teh mah laut dicor jeung masjid. Hiji nomor kadua baheula mah ka makom si tukang jeung Nabi Adam Siti Hawa kuari mah teu bisa dipager urang di lawangna ge geus teu bisa. Baheula mah tahun 90 masih bisa keneh ke jero urang ziarah belah dieuna mah geus tinggal di lawang doang tapi dipersilahkeun kuari mah geus teu bisa parah rekreasi deui engke urang ka Masjid Kisos aya Masjid Kisos di dinya aya tembok paranti naikeun sakitanana lamun urang kabeneran ningali Kisos potong sakieu atawa sakieu lamun anu kudu dibunuh di kurungan jelemana taekeun ka luhur ke dibuka sageusna dibuka kemudian manehanana kicep kos anu henteu dek dibunuh bae nu ngabunuhna geus jago jasa algojona eta urang Arab pohara jasa pedang teu kadeuleuan set di tukang jadi lain kitu jelemana kaharep nu ngabunuhna tah ieu di dieu tah jadi kitu bae plak kos henteu endek ngabunuh jadi jalan tukang plak kolepak potong huluna guluntung leuwih ti mencit embe teh mah kos itu geus jarago deui we terus diusapan pedangna dikiekeun ku nya set geus henteu aya kireum deui bae teu urang mah neuleuh kotok bae katabrak getihan ceurik urang kotok katabrak bae urang geus teu kuat embe katabrak karunya jasa urang mah kos kitu tapi itu mah geus biasa deui ceger bae tuh Kisos eta salah sahiji negeri anu masih keneh ngalaksanakeun Kisos termasuk di negeri Islam ya di Irak termasuk di Iran Syria termasuk di Yordan leuleutikanna belah dieu deuk nurutan Malaysia kemudian di urang di Aceh geus rambi Mekah mulai mantak naon di urang ge maling potong mantep
Jadi kadeuleun asal nu potong sakieu ya mantan ya. Mantan ya. Ada di Mekah teh nu menta-menta eta mantan-mantan ngaranna. Nu potong sakieu, nu potong sakieu, nu potong sakieu eta teh mantan pamalingan. Jadi aya tapakna. Aya di urang mah eueuh pan. Kan ieu mantan kabeh ya. Ya minimal maling nu kolot lah. Tuh. Teka nyahoan di urang lantaran eueuh hukum nu diterapkeun jang paranti nu maling. Insyaallah faqta'u aydiyahum. Tah, Kizaid ngabunuh otomatis kudu dibunuh deui. Kebenaran Al-Gojona ieu adalah Ki Umar. Begitu ngabunuh Ki Zaid, Ki Umar teh aya kesulitan dibantuan ku Ki Khalid. Ki Khalid mah luar len. Di luar lamun Al-Gojo mah ngabunuh teu kudu dibunuh deui tugas lantaran ti nagara. Khalid mah orang lain ngan kabeneran aya kesulitan Ki Umar teh ngabunuh Ki Zaid dibantuan ku Ki Khalid. Begitu dibantuan paeh Ki Zaid teh lantaran dibantuan ku Ki Khalid. Ki Khalid nu di luar len kudu dibunuh deui. Iya tetep puguh teu karu sok pipilueun atuh. Nanaonan. Teu bisa. Awadana tawad sarua bae. Model tadi Ki Zaid maling ai prak dipotong sakieu atawa sakieu ku Al-Gojo tek begitu dipotong torojol Ki Khalid ngabantuan sebab tadina dipotong teh ieu teh kakarak sakieu doang ewel-ewelan cek Ki Khalid ka dia aing nu nganggeuskeun padahal nya nama tugas dianggeuskeun ku Ki Khalid. Sabada dianggeuskeun malah mah terus di ieuan di elapan kan elapna make jeruk nipis atuh pepereudeuyan di Zaid teh sia nanaonan ieu terus bae terus ku nyeri-nyeri na paeh ta eta ai Ki Umar sebagai Al-Gojo teu kudu dikukumahakeun tapi Khalid nu ngabantuan di luar len ieu kudu dibunuh deui. Kewenang sembarangan sing hade nyawa mah Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Itu kene syarikun nafsi wajib dibunuh Zaid gede hutang. Tadi nanya na usaha kemudian usaha narada macet otomatis nyokot duit bangsa miliar. Waduh gede ya usaha ya. Sanggeus tadi diputerkeun ku manehanana lain nambahan endahan ciu tinggal setengah M diusahakeun deui teu pira dagang nama sapira nyeun home industry di Bojong lah nyeun sendal doang ngan nyana ngaduplikat ngaran kudu nama ulah Adidas kuduna Adilas nyana poho make Adidas ditangkep. Teu bisa dompleng ngaran mun deuk Adidas Adilas kuduna. Aya deui kuari mah Adilos. Semacam-macam teh orang Bojong. Bisaan geus pokona mah lah. Nah, masalah asa ulah Adidas bae, ulah Puma bae, ulah teman-teman nu batur ngaranna ngadompleng ngaran bahaya teh ngaran. Nya lantaran merusak hak cipta ngaranna. Nah, di kitab ge sarua teu meunang. Urang nyieun kitab akur jeung kitab batur urang ditangkep sarua bae teu meunang sebab urang teh ieu teh naon kitu ngarusak ciptaan batur teu meunang hak cipta batur dirusak ku urang atau urang nyieun kitab teu dibejakeun padahal meunang di kitab ditukil teu dibejakeun mantak wajib lamun urang nukil dina urang ngaji munazarah bejakeun ieu teh mun tukilan meunang nukil di saha lantaran besi meunang ngadompleng kudu tukil mun tukilan teh mah Gola Nawawi fir Riyadil Badi'ah Gola Nawawi fit naon kitu ngaranna kitu fi sapinatin naja bejakeun atawa ditungtung inta Nawawi fi sapinatin naja kudu dijelaskeun lamun urang meunang nyokot ti tuhfah inta tuhfah kudu dijelaskeun urang lamun nukil
namun henteu dijelaskan urangna doraka lantaran ucapan batur didompleng ku urang ieu keur carita teu meunang ngarusak hak cipta batur ieu ge Puma teu meunang ku urang nyieun sendal merek Puma kuduna Pomo. Nah gitu. Nah ieu kisah teh lantaran ku ari hutangna sabeheung ngalamun megadang seuri sorangan. Terus ente stres mah ngalamun bae mah ngalamun lah cek ngana moal kabayar ku aing kajian ku kumaha ge jual sawah aing jeung jual motor aing moal kabayar lah aing daripada teu selesai permasalahan mending selesai hirup bae bunuh diri aing lah bunuh diri Masya Allah deres kene teh mah bunuh diri gede hutang lantaran sieun ditangkap aya nu bunuh diri mabok cinta. Mabok cinta guari ayeuna dijegal cinta na frustasi bunuh diri ya Allah ceknya nama bikangan eta-etana doang meureun Gusti datang ka bunuh diri akibat dari gagal cinta ya Allah atuh neangan ka Brebes ujianna menang 2 tiiran di Brebes mah ya Allah guletik-letik teh teh pikiran gagal cinta bunuh diri Masya Allah lain lalaki tah mah cekel kanjut coba aya eueuh atuh gagal cinta bunuh diri Gusti Allah lu agung geus jore jasa tah mah geus jore jasa kadanan ku nyandung ke karak gagal cinta bae bunuh diri batur mah nyandung deui dicarekan ku nu kolot alah sabodo teuing nu kolot ieu geus teu didenge tah eta ngaranna kebal teh kadanan ieu keur carita ku kitu atuh ulah-ulah bunuh diri gagal cinta bunuh diri Gusti da si budak ku letik-letik teh teh nyali letik jasa teh mah Masya Allah karim awe ceknya nama eta doang meureun sadunya ya Allah ya Rabbi coba neangan hayangan ul putih Lampung kajen teuing adat teh gede ge geus masalah geus aduh nah kisah bunuh diri kuari kisah bunuh diri Ceki Holid teh edzien gamana mawa tambang lain nek bunuh diri. Ye, ulah sia make bunuh diri. Aing gede hutang daripada hese jasa. Nek bunuh diri teh coba pang nyampaikeun di tambang na ka luhur. Sia dek naonan bunuh diri. Oh, ngomong kitu ongko ngabantuan ongko. Atuh beres Ceki Holid teh. Ulah sok bunuh diri atuh sia sakieu sapira hutang 1 miliar ieu mendingan engke kajen teuing ditangkep geus pasang badan embung aing daripada pasang badan urusan pasang badan mah gampang tapi harga diri aing pan hese geus nyaritakeun harga diri malah harga diri sia daripada engke di akhirat nah lah aing mending selesai bae ya kaluhurkeun tambang ya geus atuh aing ngaluhurkeun tambang mah kajen aing demi friend we ka sia ieu tapi sia nu bagus mah ulah ngabunuh blon teh coba eta geus terus talikeun ye ulah Ceki Holid teh ulah geus kadiekeun betah kadiekeun ditalikeun mah tetep ku Ki Zaid bunuh diri make tambang pae ngan dibantuan ku Ki Holid bunuh Ki Holid teu kuat insyaallah nalikeun tambang doang milu nalikeun tambang dibunuh sebab atas bantuan Ki Holid Masya Allah karim sing hararade jasa Masya Allah karim saya ke mana Halid ke warung aing mau ngalikeun baygon dah jang naon tuh sia baygon dek diteri ku aing baygon bunuh diri meureun wih naonan moal aing moal daek aing ngalikeun kang meulikeun baygon geus aya tah duit tah ieu jang sia tah ieu meuli baygon ayo geus balikeun bae lain jang naon aing bae tadi geus ngadenge dek bunuh diri kaduana mah kumaha aing bae kan eta mah ngan sanengan ngaburkeun masalah dibelikeun tek bae diteureuy ku Ki Zaid pae nang meulikeun Ki Holid nyaho meuli baygona dek bunuh diri Holid pencit Ki Holid bantuannya najinganan Masya Allah karim ya Allah tah kos kitu tah teta atawa kieu aya jelema maling
kemudian hasil maling na ieu nyahoan Ki Holik dia bawa Ki Zaid maling minta bantuan ka Ki Lid aing ieu maling motor tapi ieu pan aing sieun ngajual ka mana nusok nadah mah tuh Ki Bakar bawa los ka ditu atas tuduhan Ki Holik titah dipiceun ka Ki Bakar tertangkap eta nu nuduhkeunna tetep kena sanksi sebabnya nu nyieun jalana Ki Bakarna mata mah engke di sidang mun memang bener-bener nyana nada wajib kena sanksi tapi lamun nyana teu nyuha teu nyaho mah setelah diinterogasi bener-bener teu nyaho atuh henteu itu dihukum Islam mah tapi dihukum Walanda mah lain dihukum Walanda mah kena bae padahal mah Bakar mah dagang bae kebeneran aya anu ngajual kanya namun emas teh mah emas teu nyuha teu nyaho dijual ka manehna kemudian dibeli bae kunaon menang sabulan aya nu nyelidik kaslidik lah nyana padahal teu nyuha teu nyaho na eta mah di negeri urang mah tetep bae beunang bae kabeh dianggap persekongkolan. Jadi penadah ikir carita perbedaan hukum Islam jeung hukum Walanda nu diterapkeun di negeri Indonesia di negeri demokrasi alhamdulillahirabbil atuh kumaha sia bae eta mah aing mah nyaritakeun doang atuh teh wada bi usail fil azhar kazayuk taluda syariku dapi soil Ki Zaid aya nu nyerang boga musuh meureuneunan kemudian Ki Zaid teh gelut jeung musuh bareng di deuleu musuhna teh eta adalah Ki Umar gelut atas serangan terus bae lantaran neule ieu Ki Holid teh Ki Zaid teh keur diserang ieu teh ku Ki Umar nah Ki Holid ngabantuan sanggeus ngabantuan paeh anu nyerangna ieu Ki Holid nu teu puguh teu karu nu diserang ku Ki Umar nyerang Ki Zaid kemudian dibantuan ku Ki Holid anu ngabantuan membunuh nu nyerang tetep ai Ki Zaid mah pan andai kata ngabunuh lantarannya nama diserang masalah tapi ku lantaran Holid ngabantuan nah ieu jadi sanksi kena sanksi mun ngabantuan mah lain ngabunuh mereskeun nah kitu kuduna ulah dibunuh lamun ngabantuan ngabunuh mah atunya nama teu diserang teu naon kuduna lamun endek jadi kitu jagoan di tengah-tengah sia gelut bae tol sia Zaid gelut sia Umar gelut ayo jeung aing sugan teh gagah orang paeh ti heula tah eta lamun endek bener-bener jadi jagoan mah ngabereskeun tah ulah gelut sia ieu mah ngabantuan lantaran neuleuh meureun ka Ki Zaid babaturan ya Zaid ngabunuh Ki Holid milu ngabunuh deui ka nu nyerang teh tetep Ki Zaid mah boga aturan tersendiri lantaran diserang engke hukumna teu kudu dibunuh deui paling ge engke kena sanksi diat tapi Ki Holid mah nu milu ngabantuan bunuh bae. Masya Allah mantek sing hade jasa nu terjadi di urang tak kamari aya urang mau ngebut kemudian diroga hala sanggeusna diroga atawa urang dia ngebut di mauk diroga hala di mauk kemudian sanggeusna diroga hala diserang sanggeusna diserang main serang-serangan tah ieu nu ngabantuan nahanan kemudian milu ngabunuh eta kena sanksi jaga di akhirat lain ngamankeun pantam mangkos kitu mengarana nyieun huru hara nambahan huru hara teh ieu diantarana di urang aya kelompok-kelompok anu nambahan huru hara rajeg teu meunang salah saeutik haju bae nyieun huru hara mau teu meunang salah saeutik nyieun huru hara dibugel di dieu pasar kemis teu meunang salah saeutik haju bae lain ngabereskeun masalah nyieun huru hara
nambahan urusan di akhirat bakal kena sanksi. Tadi dia tadi mana dah belah ditu ketos lamporan tebang sak tukang nyieun huru hara malulu teh. Sing hade beresan lain kudu diperpanjang huru harana. Harus lamun silih bunuh kebelah ditu nah tu nambahan masalah pane tetep puguh teu karuh. Coba orang perbaiki jadi rajek mah loba kiai loba ustad prak cenah kiai na ge milu tolol meureun kitu keneh mau lain haju kudu persekongkolan rapihan ieu anak urang saha salah dameikeun ulah haju dendam kesumat ulah haju ditambah-tambah permasalahanana masyaallah mentak asal geus boga masalah bae jeung urang rajek sangheuk jasa kitu keneh jeung mau kitu keneh jeung urang bugel ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah coba urang geus ngaji kuari mun aya permasalahan di anak ulah haju ku urang dihuhuluan pencama pencabae. Pencama geus pencabae maningan mencadi luhur panggung bae jeung sinden habek ka ditu. Daripada kos kitu akur bae osok merentas ya. Aduh, masya kanyawan jagoing. Jadi ulah nambahan masalah rapihkeun anak orang anu terbunuh atuh ti ditu nama geus nasib ngan coba dirapihan jan negara urang mah negara musyawarah jeung sayupon atuh musyawarah urang ulah aju digugulukeun gopon dijieun proyek mah cara urang Batak mah nyieun proyek urang Batak mah mentek sing hade jeung urang Batak mah urang keur leutik sok dipapatahan ku kolot sing hade urang Batak mah sok ngadahar daging jelema gorenganan lain ngadahar daging na kos kieu barang nyaho kuari kolot baheula bisa jelema ge dihakan bae sia ku urang Batak mah jak kitu tanyakeun ge ka kolot-kolot baheula ka kolot baheula ngomong gitu sing hade ulah sok boga masalah jeung urang Batak mah sok ngakan jelema orang meureun lain ngakan dagingna ieu masalah setik jadi gede eta di daharan teh siloka kolot mah kanyahoan kuari ku urang nya nama jadi supir ke diendet-endet nya nama terus bae ke panjang ke di gas ke di rem atuh di tukang nabrak nah sia jadi proyek urang Batak mah kos kitu teh diteken urang teh dan lain sebagainya ngahutangkeun duit supaya ulah bisa mayar orang teken cokot warung cokot deui kitu imah dan lain sebagainya kuari kakarak nyaho ieu ucapan kolot urang sing hade ulah sok boga masalah jeung urang Batak lantaran urang Batak mah sok ngakan jelema maknya sugan teh orok doang horeng aki-aki ge dihakan bae kunyana horeng siloka ngan teu sakabehna Batak ieu mah kolot urang mah disak kompet daunkeun mah Batak padahal mah teu saeutik urang Batak ahli Allah teu saeutik nu jadi ulama ieu mah keur carita wawatekan Batak nu aya di urang kos kitu tah tek sing hade aya urang Batak kontrak di hiji Ki Haji kuari tilok mayar urang Batakna disingkirkeun eta ku Ki Haji teu daekeun saya udah ngontrak di sini cek nya teh kok main singkirin aja kok main singkirin cek nya tah bahasa Betawi singkirin mah tuh enggak bisa ye mas cek Ki Haji nah tuh kalau enggak mau disingkirin bayar atuh nanti kalau saya udah punya bayar henteu disingkirkeun henteu begitu dikatitah keluar masang golok coba eta pan pigeluteun deui bae eta Batak eta kos kitu Batak eta kos kitu hese jasa boga urusan jeung Batak mah ieu keur carita watak Batak kolot baheula ngomong ka urang sing hade ulah ngadeukeutkeun urang Batak ulah boga masalah jeung urang Batak lantaran nya nama sok ngadahar jelema kadedengkeun keneh bae eta diceulita tajakeun ge ka kolot-kolot ge nuncan pararaeh karitu ge nah, nu mantap kuari nu jadi pengacara hakim Batak. Lantaran ladang nanya nama di nukos gitu tah. Batak teh jadi pengacara terbanyak 65% di Indonesia. Pengacara dan hakim adalah Batak. Orang Sunda mah tilok langgeng jadi hakim na karunyaan. Orang Sunda mah karunyaan asal geus ku bahasa raria bae geus atuh tah. Orang Sunda Batak mah henteu dipacok dicomot dipacok dicomot geus tilang tulangna doang kakarak eta Batak eta kos
insyaallah walau jarahu wallahu a'lam.